Bisa, si Amang cantik. Oh, si Ijot. Jot. Ijot-ijotan. Goblok teh, ijot-ijotan sia ka aing. Wah, si Ijot kayak itu aing ka dia yuk. Ah. Iya, 2000, 2000, iya. Allah, Allah, sia teh, Allah, Allah. Jot, rek ka mana maneh? Rek ka handap. Jot, Naon? Arek ka mana? Arek ka handap torek. Cikeneh bieu ka desa. Ih, naon? Ka desa bieu mangkat. Saha nu jigjigan ka desa? Engke sakedeung deui angkot mah datang. Teuing ah rieut ngomong jeung nu torek mah. Si RT mah engke jam 3 balikna oge. Joseak we jigjigan ka si RT. Si RT mah jam 3 balikna. Mawa torek we ah. Oh heueuh pang. Bahasa Inggrisna kukupu naon cing? Naon kukupu? Kupu-kupu meureun. Arek kupu-kupu, arek kukupu dasar roroa keneh. Naon bahasa Inggrisna kupu-kupu? Gampang atuh teh nu kitu mah. Naon coba sok? Good morning. Good morning. Good morning mah instater, parabot muni ngageter. Tuh, tanyakan juga si Koko pasti nyahoan yang nama. Kira aku parabot muni ngageter. Kok ari kukupu bahasa Inggrisna naon? Kupu-kupu meureun Mang Ipang. Butterfly Mang Ipang. Tuh, apaleun. Butterfly mah panggaris kok. Ih, kalah molor. Ih, sarena teh kitu kos bedil. Aha. Pak, nih saya kasih tahu ya. Ini dulu pakaian saya dari sudut sana nyampe rorogan sana, itu saya yang kuasai dulu, Pak. Naon teh? Hayang serikaya. Serikaya mah buah. Iya pakaya ti ditu ka ditu, pakaya RT baheula teh. Yeuh, tong sok ngalantur ari hayang kaya usaha, kos batur arusaha. Aduh, aing kemana we ngomong teh? Yeuh, teh. Urang ngadenge beja yeuh, teh. Bener teh baheula ieu cenah ieu tah nepi ka ditu tuh. Pakaya RT cenah ieu teh, nepi ka ditu tuh sok kuriling bungking. Aduh. Ya, enak mah ka warung meuli nu gasuuk jung. Oh, duit euy teh. Meuli nu amis-amis jung itu jung ah. Aing mah duh mere duit sakieu aing jajan heula ah, bae sakieu ge lah. Jajan anu mah ah suuk. Teh, Naon? Tarariis cuaca ngeunahna ngadang naon nya? Assalamualaikum. Punten, ieu bumi Pak RT sanes? Oh, muhun abdi. Ah, punten aya paket. Paket? Paket naon teh? Paket saha, ah? Katitipan martabak Mang Helmi di GSP. Oh, martabak Mang Helmi anu di GSP. Aduh, ngeunah atuh eta mah, Pang. Anu seberang Tania Parfum. Teh, ngeunah anu tah anu. Ngeunah. Wak, cokot wak. Oh, muhun, muhun, muhun. Nya, hatur nuhun nya. Nya, sami-sami. Wah, euy. Teh, can dibayar teh. Ih, ka mana duit aya nu meuli teh? Aduh. Coba, ih. Ka mana nu meuli teh? Aduh kitu, aduh. Cik atuh teh suku tika kitu tuh. Naon gitu? Urus-urus atuh tong nepi ka jiga belum sampai sumedut pisan aing ih ngewa. Sumedut? Bahasa naon sumedut? Eta bitis urus. Ulah nepi ka cenah kitu, nganyuk-nganyuk atuh teu boga duit mah ka si Ipang, kecantikan aya ning handbody, handbody Okana. Naon Okana? Handbody, handbody Okana lain iguana. Oh heueuh, Wak. Si Ipang teh mah dagang kecantikan. Moal isuk sok liwat ninganan. Cantik. Cenah tah kitu. Di si Ipang aya pan si Ipang dagang kecantikan ayeuna mah. Ka mana heuh ah?